Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang disareng Ibu Mona dina pangajaran basa Sunda. Hidep tangtu apal kana jenengan Soekarno, Muhammad Hatta, Raden Oto Iskandar Dinata, Raden Dewi Sartika, sareng Kiai Haji Zainal Mustafa. Leres, 5an eta teh pahlawan Indonesia. Ngan mun dicuk-truk asal muasalna, Raden Oto Iskandar Dinata, Raden Dewi Sartika, sareng Kiai Haji Zainal Mustafa mah kaasup pahlawan Sunda. Sabab tiluanana oge pituin urang Sunda atau lahir di tanah Sunda. Perjuanganna ge keur merjuangkeun urang Sunda. Najan dina umum nama ngarojong kana perjuangan bangsa Indonesia. Nah hidup kungsi maca biografina. Dumasar biografina, naon wae jasa-jasana keur urang Sunda eta tilu pahlawan teh. Kumaha deui patalina jeung perjuangan urang Indonesia dina ngadegkeun nagara Indonesia? Kulantaran gede jasana keur bangsa jeung nagara, tangtu we urang kudu ngahormat ka aranjeunna. Sakurang-kurangna urang apal kana kumaha ketak aranjeunna dina bajuang. Bedituna urang bisa nyokot hikmah tina jasa-jasana. Matak aya babasan, bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa pahlawannya. Bung Karno kungsi netelakeun, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Tah eta teh ngandung harti urang kudu ngahargaan kana ajan sajarah jeung pahlawan anu geus bajuang keur kapentingan bangsa nagara. Malah ceuk almarhum Haji Raden Hidayat Suryalaga, salah saurang budayawan Sunda, kungsi netelakeun yen ceuk Milan Kundera, budayawan jeung sastrawan dunya, yen cara panggampangna ngaleungitkeun eksistensi hiji bangsa nyaeta ku cara ngaleungitkeun atawa ngajauhkeun tina sajarah bangsana. Leungit sajarahna, leungit bangsana. Cindekna, urang kudu apal kana sajarah bangsa tur ngajenan ka para pahlawan bangsa. Sakurang-kurangna urang kudu apal kana ketak jeung jasa-jasana. Carana nyaku maca biografi atau autobiografina. Tah, ayeuna pek hidup baca biografi pahlawan Sunda Raden Dewi Sartika ieu di handap. Tah kitu cenah biografi Raden Dewi Sartika teh. Ayeuna pikeun nyangkem eusi biografina pek hidep jawab pananya ieu.
Biografi. Biografi teh asalna tina basa Yunani. Diwangun ku kecap bios anu hartina hirup jeung grafien anu hartina tulisan. Bisa dihartikeun biografi teh tulisan ngeunaan kahirupan saurang jalma. Cindekna biografi teh riwayat hirup. Eusina biografi teh nyaritakeun kumaha kahirupan saurang jalma ti mimiti lahir tug nepi ka wafat. Hal anu penting taya lian nyaeta nembrakeun kumaha jasa-jasana kanusa jeung bangsa. Biografi nulad kana sumber-sumber buku, koran, majalah, atawa referensi sajarah. Nilik saha-saha nanu nulisna, biografi teh dibagi jadi 2 wanda. Anu kahiji aya autobiografi atawa otobiografi. Anu kadua biografi. Autobiografi atawa otobiografi nyaeta biografi anu ditulis ku sorangan. Hartina jalma anu nulis teh nyaritakeun biografina sorangan. Sedengkeun biografi nyaeta ditulis ku batur. Hartina nu nulis biografina teh lain manehna tapi batur. Unsur biografi. Dina biografi teh biasana kakandung sababaraha unsur. Di antarana identitas pribadi ngawengku ngaran lengkep, lalandian atawa jujuluk, kalahiran jeung asal-usul kulawargana, bentuk fisik jeung pasipatan atawa karakter, riwayat pendidikan jeung pagaweanana, pikiran atawa gagasan, karya atawa hasil gawe, sarta prestasi jeung pangajen. Teks biografi jeung otobiografi teh meh sarua bae ngawengku unsur-unsur tadi. Bedana, ari teks otobiografi mah cirina sok make kecap sulur jalma kahiji atawa kecap gaganti jalma kahiji nyaeta kuring, abdi, sim kuring, atawa kami. Mikawanoh kalimah wawaran atawa deklaratif. Karangan biografi teh dina seuseuhanana mah ngawawarkeun ka balarea ngeunaan riwayat hirup tokoh nu dianggap gede jasana keur kahirupan. Dina karangan biografi sok kapanggih kalimah wawaran. Geura titenan contona. Eta contoh kalimah tadi teh eusina nepikeun beja. Sangkan balarea apal yen Raden Dewi Sartika teh geus ditetepkeun ku pamarentah jadi pahlawan nasional. Nurutkeun eusina, kalimah saperti kitu teh disebutna kalimah wawaran atawa deklaratif. Cindekna anu disebut kalimah wawaran teh nyaeta kalimah anu eusina ngawawarkeun atawa mere beja kanulian tur miharep responsi anu mangrupa paniten ngungkul alias teu kudu dijawab atawa teu kudu dikomentaran. Titenan contoh kalimah wawaran sejenna. Sakitu padaran dinten ieu kirang langkung nyuhunkeun dihapunten. Tepang deui dina pangajaran anu salajengna. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.